Orang mah itu nya salila di Subang, salila hirup ayeuna urang teu kagede ti leutik. Encan nyaho gitu Subang teh kabeh teh. Rek nyaho ieu hungkul. Orang piknik tuh orang teh. Cing bae di imah. Apalagi jalan anu ka dieu nu jalan-jalan gede gitu. Jalan nerobos mah tak apal. Nya lamun era Jian nya orang mah komun teu boga SIM. Hadena urang geus boga SIM nya, urang geus boga SIM. Tenang ae, tenang. Tenang, saya udah punya SIM. Tenang. Itu si bapak kumaha sih? Gagah gitu sih bapak. Aduh kata power gitu kanu listrik dahan daun-daunan nu ngomekeun aya Vespa. Aduh pak ulah hajang di putar balik itu. Aduh aing power mau budak cek rada aman dah urang ge sakapung masak power bapak. Punten bapak, hati-hati terasa sabaran mah tuh main habak wae orang jang ke kanan
Wait, mobil sana parkir di dinya. Shh. Oh, kalem Kang, kalem. Kalem. Tarik wae si bapak mah euy. Terobos aja lah, terobos, terobos, terobos. Terobos. Terobos, bos. Belok kiri. Mengikuti isyarat lampu. Berarti nu ka kiri kudu eureun lampu merah. Alun-alun deui, alun-alun deui. Atuh da kota Sabang mah leutik euy, ka mana deui euy. Sabarna mah ulah eureun di dieu gitu. Tidak gangga sabarna mah. Tapi kan anu Bandung tuh. Nah gitulah, you know lah. Tapi gerahannya sepi kieu sigana keur nanti dek hujan daya meureunnan. Buset angkot barbar angkot. Sabar neng, sabar euy. Aduh. Sabar atuh euy. Sabar euy. Lampu merah euy. Kamana sih si ibu? Aduh, aduh. Aduh. Sabar, sabar, sabar. Sabar momen. Uy, kemana mobil uy? Hei, Mang, abrok deui geuning urang teh, Mang. Abrok deui ya. Siap, Mang. Holy.
Astagfirullah. Shit.